Duh, garabut kieu euy. Telepon si Pamil eh. Ah, telepon aja. Dokter, saha anjing nelpon. Halo. Oi, Mi, keur di mana, Mi? Di dieu Wan. Maneh di mana? Di mana, Mi? Ieu urang oge di dieu. Ieu urang di tukangan maneh. Si Aji sugan teh di mana? Kenaon di telepon sok deket mah. Kehe. Duh ya kunaon pan bengkak kieu euy. Kunaon nya? Si Wan kunaon asa raripuh kitu sampeurkeun ah. Wan, kunaon asa raripuh kitu? Heueuh nya teuing kunaon we baheula anjir. Emang geus diubaran can? Can Mi. Teuing kunaon jol-jol kieu kunaon diubaran nya Mi? Diubaran buru-buru diubaran cing. Wan, bareuh kieu urang apal gara-gara naon? Naon kitu gara-gara Mi? Gara-gara loba teuing lalajo bokep. Oh, karasa kieu euy. Rek naon nya? Ji kunaon ji karasa jiga karasa kitu. Ya ya teh loba coba. Coba naon ji? Baca coba. Aduh matak pusing. Ah atuh ngaranna ge hirup pasti loba coba. Lamun saeutik mah ngaranna cobaan kehed. Action. Iya urang di tukangan maneh. Si Aji sugan teh di mana? Keur naon jeung naon telepon deket mah. Kehed na mana? Action. Aduh gara-gara naon eh. Dua. Action. Aduh kada cici atuh dia tahu deh. Dua. Action. Aduh karasa kieu euy. Dua. Action. Nya heueuh atuh lamun cobaan.